Tahun ajaran anyar sakola, industri mebel imahan di Cianjur mampu nyianan 200 set bangku jeung meja jero sabulan atau ngaronjat 100% batan setahun katompernakeun. Minangka tareka pikeun nyumponan pesanan masyarakat prak-prakan nyieun eta kursi jeung meja teh mimiti dihangkeutkeun. Mincak tahun ajaran anyar sakola, horeng lain ukur padagang seragam sakola jeung buku tulis anu nyangking bati anu mocekil. Dina tahun ieu, industri mebel imahan ge marema ku pesenan bangku jeung meja belajar batan sataun katompernakeun. Salah sahiji industri mebel imahan di Jalan Arwinda, Kabupaten Cianjur, mampu nyieun 200 set kursi jeung meja jero sabulan. Eta kursi jeung meja teh diparesen ku pihak sakola timimiti hambalan PAUD, SD, SMP, tepi ka SMA. Cekanu boga toko mebel, pesanan kursi jeung meja sakola teh mimiti ceyah dina awal bulan Ramadan. Samalah, sejumlah ing sakola geus mesen ti anggalna mula, sangkan bisa digunakeun dina tahun ajaran anyar ayeuna. Lian ti Cianjur, rea oge warga nu maresen ti luar daerah kawas Bandung, Sukabumi jeung Bogor. 100% dari jualan harian biasa. Terus untuk bahannya sendiri ini dari mana, Pak? Dari selatan. Dari selatan. Kayu apa itu, Pak? Mahoni sama rayon. Terus peningkatannya berapa persen, Pak, dari tahun sebelumnya untuk tahun sekarang? Sekarang itu peningkatan sampai 20% lah. 20%. Tapi kaki wari, pesenan di rong ngahontal 1000 set kursi jeng meja. Sejeroning itu, saset kursi jeng meja atau dua kursi jeng hiji meja dibanderol kalauan harga 350.000 tapi ke 450.000. Samalah minangka tarekah pikeun nyumponan pesanan warga, tapi kaki wari anu boga toko mebel keur memejehna ngahangkeutkeun prak-prakan yen kursi jeung meja lantaran kamari barudak mimiti dialajar di sakola. Heri Setiawan, Bandung TV.